karaos para wargi, waktos nyereleknya para wargi, anu nembe Mang Jaya namatkin bagian ka 38, ayeuna Mang Jaya bade ngancade bagian ka 40. Dongeng enteng pangbeberah mana anu judulna Musuh Warisan. Ieu dongeng karangan Ki Leuksa ti karaos ayeuna nincak bagian ka 40. Kawargi-wargi Mang Jaya di mana welingihna mangga nyangakeun bae, nyangakeun etang-etang hiburan. Musuh Warisan karangan Ki Leuksa ieu mugi-mugi katampi kalayan kabingahan. Mangga para mitra urang teraskeun hanca dongengna. Atuh memang dongeng ieu para mitra serial saresna mah. Anu kedahna mah tina Pangabakti Hiji Monyet, teras kana Musuh Warisan, teras kana Jawara ti Kuburan. Gitu nya para wargi. Atuh terasang Jawara ti Kuburan duka ieu. Ki Leuksa ngadamel di tapi namun Mang Jaya mah teu dengar rekam para mitra terasna Jawara ti Kuburan janten naon mah kitu. Mangga Mang Jaya ngaturkeun nuhun atuh kasugri kaum dangu Mang Jaya ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mangga Musuh Warisan urang teraskeun ayeuna nincak bagian ke 40 wilujeng ngadangukeun. Mitra sadaya wilujeng tepang dangu deui sareng acara Matuh Dongeng Enteng para wargi sadaya. Dongeng anu judi hanca carios nyambung judulna Musuh Warisan karya Ki Leuksa. Dongeng parantos dugi kanalika Citrasena sareng Mang Jured nuju tarung ngalawan Si Teguh sareng Si Kuku. Kitu diandalisna para wargi kumargi Citrasena bade ngalalana nyata bade kaciborelang teh bade ngagempur perguruan silat monyet bodas. Maksad jarang tujuan mah teh rek ngalampuskeun supala kitu. Namun di tengah perjalanan biasa sok ngalemet. Aduh iya. Si remeh itu ngaremeh para wargi. Make hayang tarung ngalawan Si Kuku itu kalakuan Si Jured para mitra. Mangga urang teraskeun deui ieu dongeng karya Ki Leuksa eta hiburan pangbeberah mana. Di studio Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun bilujeng ngadangukeun. Mangga nyangakeun. Citrasena nempo musuhna kitu manehna ngahina bari jeung nyarita. Hahaha, kunaon sia kalaka eureun ha? Sok geura terajang deui aing geus. Make ngarengkog sagala sia kurang ajar. Citrasena bari nyerenge. Kuda-kuda tetep tagen pirobah, manehna tetep rek ngadaguan diserang. Ari Si Kuku barang ngadenge tangtangan kitu menimu digdig. Nafsu serod-serod kuda-kuda na maju. Siuk-siuk nyabetkin bedog seak kahanap. Siut kaluhur tapi gancang dibendung ku Citrasena. Serangan bedog dipapag ku bedog deui. Bedog disada sababara kali. Kemang sini pating buricak katempona lebih jelas dinu poek. Nempo serangan gagal. Reg Si Kuku ngaranem. Seret tanagana dikumpulkan sarta sinamusir dina leungeun katuhunu nyekel bedog. Sanggeus kaitung kuat, siak dipake nigas beuheung Citrasena. Tapi sanggeus benteng nu diwangun ku Citrasena kacida kuatna. Bedog anu ngahiuk ngancam beuheung dipapag ku bedog kalayan dibarengan ku tanaga nu sagemblengna. Siuk-siuk beletrang, celeng, kleang, tuh bedog Si Kuku ngaceleng. Terus rag-rag gigireun Si Jured. Kop ku Si Jured dipulung. Lawan teu tatapas ini belewer dibaledogkeun ka Si Kuku. Siut kurilap katojo ku cahaya bulan. Puguh Si Kuku meningaranyut. Ruas lain lumayan. Bedog nu nyewuk ngala dada lap Si Kuku dongko. Belesur bedog mi lepas ka tukang. Dada Si Kuku salamet teu ka tiir ku bedog. Tapi bareng jeung datangna bedog. Citrasenangan sakolepat nyacar bolang suku Si Kuku. Siuk cakok pulial getih muncrat tina biti Si Kuku. Memes Si Kuku ngoceak, kolebat beres dadana ku Si Kuku dip. Dada Si Kuku dipanggang ku bedog Citrasena. Lengak Si Kuku ngalengak, leketai beru Si Kuku namru. Tina sungut ngucur getih anu seger kene. Bareng jeung namru na Si Kuku gero biadah ngoceak tarik pisan. Tayuh na biadah ngintip di jero warung. Tulung, tulung bangsat. Cek biadah menigegerewekan. Sora tarik mata keruas nu kadenge
Tililah burudul loba jelma daratang ngajarinjing bedong. Nempok itu si Juret gugup pok nanya ka Citrasena nu masih keneh ngajanteng. Cang, kumalamun geus kieu ye? Lawan tawa kabur. Mang Juret, dilawan daya hartina. Dan seukur meyakin tanaga tepuguh. Kabur, Mang. Jawab Citrasena bari marsihan getih nu ngaboleger beureum dina bedogna. Diulas alis kana baju si kuku. Geus katimang bersih suk diasupkeun kana sarangkana. Hayu, Cang, bisi kabur di kepung manten. Cek si Juret. Deg-deg lompat panghulana gancang ku Citrasena dituturkeun. Dua nana lalumpat tarik pisan ngajauhan nurek nepung. Barang nurek narulungan biadah daratang nuka sampak ngan si kuku geus mani getih. Sedeng si Teguh ngajoprak ti empes-empes. Puguh ka ayan jadi riput sarerea silih tanya jeung baturna. Tapi ngan saukur garogodeg bari molokok kanu ngagoler. Sedeng nuboga dosa namah geus jauh ningalkeun lembur. Corelat cileng-cileng-cileng si Juret. Jeung Citrasena laluncatan bakat ku hayang buru-buru jauh ti lembur. Nu kabur teh dicaangan ku cahaya bulan anu ngadak-ngadak surem. Jiga nu milu sungkawa ku nu kasoran. Cihkir jeung jangkrik disarada jiga nu ceuri. Sora gaang jeung manuk koreak siga midangdam. Sakapeung sok paselang jeung simeut gadung anu sorana mejerat ngajerit melas-melis. Malah diriweuh ku sora buuk anu mata keung. Ngadenge sora-sora nu sarupa kitu. Si Juret lompat na beuki tarik meninga biur. Kawas nu diudag maung. Ari Citrasena tetep nuturkeun paneuri. Manehna lompat na sanajan jiga nu ripuh ge. Hatena mah tenang bae padahal kakara harita Citrasena maehan batur. Tapi kulantaran perbawa setan jiga na mah teriuk-riuk kawas anu geus biasa. Sanggeus katimang jauh ti lembur reg si Juret eureun lompatna. Koloyong brek giuk menitu sirikna ngabubutkeun maneh tina bakating ku cape. Napas ngahegak meni hahehoh jiga napas kuda. Sungut calawak teu soraan panon burial buncelik jiga nu kabukulan ku cucu. Kitu deui Citrasena geus diuk gigireun si Juret. Terus ngusap kesang anu ngucur dina beungeutna. Naon-naon nu karasa beurat ku si Juret ku Citrasena mah dianggap biasa bae. Ambekan ngan saukur ngahegak saeutik teu kawas si Juret meni burial buncelik. Meunang sawatara jongjongan mah duanana ngaharuleng bae. Nu kadengengan hiliwirna angin peuting paselang jeung sora anu ngarenghap. Hawar-hawar kadenge aya sora anjing nu babaung. Matak lewang jeung mata keung komo dina kaayaan kitu mah ngadak-ngadak luhureun si Juret teh. Loba manuk galede patinggayabag. Rupana hideung sarta pamatukna galede. Nempo kaayaan kitu puriding ngebulu punuk si Juret harudang kabeh. Kok si Juret maksa kenyarita sora rada ngageter jiga nu sieun. Jang, ulah lila teuing ngaran dia Jang. Mending urang ngareuyeuh leumpang lah. Keun bae peutingna da cang bulan ieu naha? Cek si Juret bari jungnang tung terus neuteup ka Citrasena. Nah, Mang Juret jiga nu sieun. Apa nu ngajak eureun dieu teh Mang Juret? Kitu jago teh geuning. Cek Citrasena bari ngareret ka si Juret. Tapi can wakanang tung manehna angger bae diuk jiga nu koream ingkah. Si Juret pok nyarita. Wah, ujang mah. Mang maleng sieun tapi keung. Ngadenge suara anjing babaung teh jeung nempo manuk gede. Tapi nu dipikasieun jeung anu dipikitakeun teh lain anjing jeung manuk. Lantaran nu kitu mah mineng manggihan ge. Ieu mah sok sieun ririwa si kuku nuturkeun jang. Beda karasana ye. Sasama ruling ka kulu punuk rarasaan teh. Cik si Juret. Bari tatangahan terus rarat-reret ka kenca jeung ka katuhu. Terus murilit ka tukang geus kitu mah musap beungeut tuluy ngidul. Heuh, borangan ngaranna nu kitu teh. Mang Juret mah aneh kalakuan teh. Ari ku si Kuku jeung ku si Teguh teh sieun, ari ku Ririwana make sieun. Apan Ririwana mah tara mau wedog. Komo nu biseun silat mah eueuh pisan, paling-paling ngusap kana punuk. Wah. Jang mah rupa-rupa. Yeuh, init. Bisi nulungan si Kuku muda ka urang. Sok geura nangtung atuh lah, rese pisan ujang mah. Cek si Juret bari garo-garo teu akhir. Nah, ayo atuh. Ari kudu-kudu teuing mah init. Ari kahayang kuring mah sare we di dieu mang. Cek Citrasena bari jung nangtung. Terus marieuskeun cangkeng derek-dek sora tulang meni pating peletok. Nempo kitu si Juret kabitaeun terus nurutan marieuskeun cangkeng tapi ari riak gero si Juret ngagero ditahan. Si Juret bari nyekelan iga burung.
Dijana bayi urut dijajak ku si Teguh tadi karasa deui. Si Jureud neuteup ka Citra Sena bari muringis. Citra Sena rada kaget, pok nanya bari molohok ka si Jureud nu keur muringis nahan kana ti. Eh, kunaon Mang Jureud? Ditengger riwa, kumaha itu? Teu percaya kuring ulah pura-pura mang abis si katulis ka Jureud. Jang mah, Jureud-Jureud koen bisa nulis sagala. Ini gamang ya deh. Iga bulung mang nyeri, aduh, lamun teu butuh piceun mah. Teu butuh mah dipiceun iga teh yeuh nyeri. Nah atuh. Geus puguh burung dipake atuh. Kawas nu burung we mah ge mending piceun atuh nu burung mah mang. Matak-matak ridu komo ari nganya nyeri ka emang mah. Cek Citra Sena bari nyengir. Aduh. Jeung teh ieu nu jang mah. Ka emang bet nganggap anu burung. Aduh, Gusti. Intibatan dicieu-cieu mah hos atuh cageur lah. Cek si Jureud bari ti peperekat nahan ka nyeri. Tungtung narempeyak berak diuk deui bari nyekelan iga burungna. Atuh ari nempok kitu mah Citra Sena ruwasin pok nyarita bari dongko nitip ka si Jureud. Mang Jureud, kunaon sabenerna mang teh cing caritakeun atuh? Subane kuring bisa mubaran. Cek Citra Sena gap nyekel tak-tak si Jureud, atuh gancang si Jureud ngajawab. Ujang, aduh, ieu mang basa tarung jeung si Teguh. Iga burung teh kabeunangan ku dampal suku jang. Jeuna sanajan teu potong ge lecet meureun kudu yeuh. Dan terus nyeri meuni teu kaukur jang. Ting sabaraha tokeun nyeri teh yeuh. Oh. Sugan teh kasurupan ku ririwa si kuku. Gampang atuh nu kitu mah sok nangkarak. Teh nyaho urang urut. Cek Citra Sena bari singkil. Ari si Jureud teu nyarita deui para mitra gancang nangkarak bengkang sakumaha parentah Citra Sena. Gancang ku Citra Sena diurutan bari di sasar di teangan ruksakna. Si Jureud meni nyengir-nyengir we tina baka tingku nyeri. Nempo si Jureud muringis pok Citra Sena nyarita. Waduh. Silaka 12 mang ye. Tulang iga mang Jureud barurung kabeh ye. Jika nama mual bener mang ye. Lantaran nu burungna teh ngalobaan gering. Beuh. Kumaha tu jang. Kamana meuli keur gantina ye. Aya kitu nu ngajual kira-kira na. Mun aya mah ganti tu owner deal teh lah. Sabaraha iga nu potong teh jang? Cek si Jureud bari nyengir sukuna ditilepkeun. Susuganan bisa ngurangan ka nyeri. Malah leungeun ti papareket nyekel tuur. Eueuh mang eueuh beulieun iga manusia mah. Mangkana nu potong aya dua mang. Kemelah ulah hari bang. Isukan ge lah pas sore cageur-geura. Sok cobaan antung. Cek Citra Sena. Bari manehna ngabetot leungeun si Jureud atuh jung si Jureud cengkak pok nyarita. Aduh, ulah nyeung seurikeun atuh jang bisi nyeri nawahan. Yeuh urang leumbang bisi riwa si kuku mudag teh. Lamun mudag teh gurila teuing. Teuing gurila tuh go garila meureun. Aduh nya eta jang gila. Cek si Jureud bari ngusap kana pundukna. Terus ngaleos indit ti heula. Gancang ku Citra Sena dituturkeun terus dua nana lalempang mapai-mapai jalan satapak. Ngan untung si Jureud mah bangun anu geus apal pisan ti darah eta. Sanajan leumpang na geus peuting ge teu ngatong. Katurug-turug bulan anu tadi rada surem teh geus miniti caang deui. Tapi bareng jeung inditna si Jureud katut Citra Sena, sora anjing nu babaung teh jiga nuturkeun, malah kadenge jadi beuki jelas ku si Jureud. Puguh si Jureud teh leumpang jadi minengaranan. Terus culang cileung jiga aya nu diteangan. Nempok itu Citra Sena kaget pok nanya ka si Jureud. Mang Jureud, kunaon culang cileung jiga bangsat? Kos lain jawara we lalampahan teh, sok kancang leumpangna tuh. Aduh, ulah rusuh teh jang. Tadi ngekeun sura anjing babaung aduh. Ih, meni mata kelewang mang mah. Mangga ning dina kaayaan peuting ieu teh. Katurug-turug urang tetas maehan jalma ongko. Sanunya hore riwana nuturkeun ka urang megat. Tak dilawan ku jurus naon cing. Mangkana si Ibam bisa ngaleungit. Kumaha urang dicekeke? Jawab si Jureud bari malik ka Citra Sena. Dititah leumpang gancang teh kalah ka eureun bari malik. Atuh Citra Sena rada keuheuleun. Pok nyarita deui bari munceren. Wah. Mang Jureud mah sok aya-aya wae. Sok maju lah. Keun we ririmah mah lamun nya keun kuring bagianana. Bila kurek eleh kunu kitu patut. Tong disebut si Citra Sena murid si Gunung. Di tutugan Gunung Cakrabuana. Bisa nyang hareupan nu kitu patut masuk maju mang. Tong pupurungkutan ngewa lah. Cek Citra Sena. Bari molotot ka si Jureud.
Nempo Citra Sena molotot si Jured rada rewasin gancang nyarita deui bari maju lalaunang. Hayu Ujang, nuhun atuh Ujang wani yang hareupan nu sama. Hah, sebab Ujang mah apan wanina, nu pangwanina ari mang mah sok leumpeuh yeuni Jang. Heuh, sok gancangan, jawab Citra Sena teuing. Geus kitu mah gidig si Jured leumpang rada gancang. Bulu punuk anu karasa pating puriding ditahan ngan panon teu wani neuteup kana jauh tungkul bae bari hatena mah keketegan. Para mitra anu mulia, duanana laleumpang deui jalan nu disorang tetep wae jalan anu satapak. Sakapeung nanyak, sakapeung datar, sakapeung mundun bari seseleket dina rungkun kaso. Malah sakapeung sok ningrai-ningrai kendang daunan anu ngaroyom ka jalan. Heuleut sawatara waktu srog ka kebon sampeu. Koreleng mengkol kabeulah kenca, jurut-jurut duanana tarurun kana gawir nu teu pati luhur. Beras ka jalan nu rada gede, cukup keur leumpang tiluan lamun ngarene. Beuki lila bulan teh beuki luhur, cahaya beuki caang. Sora sasatuan leutik anu sok disarada peuting meni reang disarada, baleger pisan. Sanggeus leumpang di jalan anu rada gede, hate si Jured rada tegar deui. Wawanen geus timbul deui sarta kasieun ngadak-ngadak leungit. Padahal sora anjing babaung mah masih keneh kadenge. Malah sok paselang jeung sora koreak sagala rupa. Gandeuang si Jured leumpang gagah naker, beungeut dangah jiga tas meunang kabunga. Malah Citra Sena ge leumpang ngareneng. Sampunten, nager ngareneng. Teu lila pok si Jured nyarita itung-itung tamati isin. Yang, sakanyaho mang mah, urang teh moal manggih lembur tere-tere. Paling untung isukan kira-kira pukul 7. Tapi gitu ge lamun urang terus leumpang, Jang. Kaina mang rek nanya ieu. Narek terus lumaku atawa rek sare heula? Cek si Jured bari ngarere. Iya ari mang Jured lamun aya sare mah sare bae atuh naha? Ih, nya urang neangan saung atuh di sawahnya. Ujang rek henteu. Koream kudu sare di saung sawah mah. Sedihakan kulok-kulok. Ning urang leumpang terus ka jaba lamun aya lemur anu deukeut ti dieu. Yo sok sare heula. Ari nurutkeun Mang Jured kumaha ye kira-kira na ye? Nah, mending reureuh heula atawa mending leumpang? Citra Sena ngareret atuh pok si Jured ngajawab. Ari Ujang. Mang mah matak nanyakeun ka Ujang ge, rek nurutan Ujang. Lamun Ujang leumpang, leumpang mang ge. Lamun Ujang eureun, eureun mang ge. Kitu pamandegan mang ge. Syukur atuh. Lamun urang leumpang we terus atuh ngareh-reh tepi kana dijungjung. Jawab Citra Sena bari luah klieu lantaran ngadak-ngadak bulu punuk pating puriding tapi disakurilingeun manehanana aya nu katempo jabadang daunane para mitra nu aroyag ku angin ari si Jured teu nyarita deui harita teh gancang bae leumpang di gancangan lengkah panjang sarta sora meni blag-blig-blig ka kadenge teu kungsi lila srog duanana anjog ka hiji mumungang para tumunggang tutug-turug-tug mudun. Beras manggih jalan anu mengkol meninitas. Di belah kenca kadenge aya sora cai nyerele. Sedeng kabeulah katuhu aya balungbang meni gurawe sisina bala kuki paku jeung cariwu. Cariwu meneh. Atuh pantesna teh matak betaheun orai sanca sanggeus ngaliwatan balungbang. Srog ka jalan urada datar barang serod si Jured meni ngarenyag. Lantaran jalan pincakeunana dihalakan ku anak ucing. Rupana meni bodas jiga kapas, mata meni hurung ngempur lir mutiara. Nempo kitu reg si Jured ngaraneg, ret ka Citra Sena sarta pok nyarita. Yang? Silaka ye. Jalan urang dihalangan ku Jured tuh. Kudu kumaha lamun geus kieu yeuh naha balik deui eta rek mabalnya. Cek si Jured bari ngareret ka anak ucing Citra Sena pok ngajawab. Ah, Mang Jured mah piraku anak ucing disebut Jurig. Gunakeun atuh uteuk teh, naon bet jadi borangan Mang Jured? Sok leumpang deui. Pira ge anak ucing sepak we tu bari ngaliwat we. Waduh. Ulah sompra Jang. Kita lain seucing-ucing na tangtuna ge ucing ge. Ucing Jurig nu rek ngaganggu ka urang, percaya henteu Jang? Teu, kuring mah teu percaya. Bari ucing urang lemur nu keur ngudag beurit, na maju deui. Cek Citra Sena bari nyurungkeun tonggong si Jured. Tapi si Jured kalah kamunur bari nyarita deui. Eh sabar Jang, urang teh perlu neangan kasalametan atuh. Ujang kudu asaknya mikir, apa di dieu teh jauh ka lembur lain.
Nama kayak ucing ya. Kulantaran kita tangtu lagi itu lain ucing sali ucing-ucing na. Ucing leweng. Tapi kulantaran rupa na bodas semua salah itu. Pasti jurig. Wah, cilaka itu. Jawarasin ku jurig mah cilaka. Lalu berpikiran uta unik lah barina oge. Sok maju deh, kuring tanggung jawab. Cik Citra Sena nyentak. Si Jured tetap mugen tu daik maju. Aduh, ulah somong jang. Mang tegas lo bang ada harap pengalaman ya, lo bang pengalaman pokoknya mah. Sudah banyak makan garam. Gis lo bang nuka tempok, legok tapak genteng kadek. Gis lo bang nuka denge, pokoknya mah perkara nukia lain kakara aja nak mang ite. Ngumatak ulah sok romprah nukia te jang. Cik Pamangi. Cek pamangi na si Jured para mitra sadaya, yen lamun kitu teh cena bakal menang cilaka. Dah, kulantaran kitu, mending mabal ngerobos kebon erih, yuk, satu junta. Cek si Jured bari melong kena anak kucing nu cumagug di tengah jalan. Alah, setai kuku gitu satu junta, te, satu junta, te. Ken, kuring korek dibuktikan. Nah, itu ucing-ucingan atau ucing jurig ya? Ucing jurigan meren, sok bandungan lah. Cik Citra Sena bari ngagidig nyampurkeun anak ucing. Sedang si Jured bah mani ngadeg-deg bari melong kana tonggong Citra Sena nuker limpang. Ya jantung ngadak-ngadak ratung tutunggulan huntu norok tok jiga nu kabulusan. Tapi teu wani nyarita deui si Jured teh. Telila reg Citra Sena ngaraneg hareupeun anak ucing. Angang nangan saukur salengkahin Citra Sena. Sanggis dipelong sakedeung pok Citra Sena nyarita ka si Jured. Jured, sok tempokan ya. Jangan kucing rek disepa kukuring ya. Cik Citra Sena bari jungangkat suku seak cekok kebeg. Citra Sena ngegebeg satakar kebeg. Lantaran tetela si anak kucing nulisan karek ngaceleng teh kalah kate usik-usik acan. Tapi Citra Sena lain siye nempok itu manehna kalahkan nafsu pok ngomong. Kesebelan sih ya. Ngajak ngesang ke aing. Sok lah mau burung giladangan si kuaing. Rasakeun ye. Cik Citra Sena seak cekok cekok anak ucing ditajongan. Tapi tetap tedaik ngaceleng. Padahal boro-boro anak ucing sanajan doma getang tu bakal ngaceleng jauh naker. Citra Sena beki napsu. Kalawan tiloba catur hiuk cekok anak ucing ditajongan. Telilah hiuk aya angin ngegelebung tarik naker. Kebeg Citra Sena ngarenjak deui. Omo barang direreteh si anak kucing geus ngagedean. Gede geus sarua jeung icing indungna. Sajongjongan mah Citra Sena ngahuleng bae panon molohok ka anak kucing nu geus gede. Telila pok Citra Sena nyarita. Ulu-ulu. Ulu na geuning tereh gede ucing teh nya. Mun anak jelema tereh gede kawas kieu jiga na tereh heurin dunya teh yeuh. Tapi aing moal sieun ditampilin sia ku aing. Cek Citra Sena bari terus dongkok. Siuk ngahumatkin perupna. Kalayang, cabron, ucing ditonyok. Lod, lod, si ucing tengah gedean deui. Aina mah jadi segede anjing, tapi can usi. Alah kamatana we molotot ka Citra Sena. Nampok kaayaan titu Citra Sena ngahuleng, sabuat titu gerok si Jured ngagorowok tarik pisang. Yang, lompat, yang. Alah, lompat ulah diganggu. Kiciwis, tete, yang. Ayo, lompat, lompat, yang. Kiciwis, tete. Cik si Jured para mitra sadaya. Bari nenjeragan bumi manehna teu daek cicing meni garosingsat. Jiga hayam rek ngenog we. Ari rek lompat ti heula Citra Sena cicing bae. Ari cicing bae geus teu kuatin ku sieun. Bulu punuk geus kanal bakat ku hayuh bae pating buriding. Tungtungna si Jured ngan saukur kukurilingan di dinya. Dua leungeun ditilepkeun dina dada ari gadona norok tok kawas nu kabulusan. Sedang Citra Sena hari tetengan ukur ngaliuk bungkul. Ari ngajawab mah henteu kalah karet deui, ret deui kana ucing jiga nigirimna geus segede anjing. Pudigdig napsuna bijil kabeh pok nyarita. Wah, setan sia. Pangkat ucing geus wani ngahina ka aing, komo lamun jadi maung sia hayang ngarekep meureun nya? Asaan yeuh. Citra Sena hiuk cekok si ucing ditajongan. Lod, lod ucing teh ngagedean deui. Jelek jadi segede doma kabikabiri. Ucing gede teh kuliat juga nu carangkeul bari calawak nemongkeun sihung. Letah ngelel meni burahai beureum. Cileung Citra Sena mundur salengkah awak geus mimiti karasa pating sariak panas tiris. Ari nempok itu mah kasieun nungtutan barijil. Hatena seber jeung jajantung ratung tutunggulan.
Tapi kasihna kali ini kurasa sombong jeung takabur. Citra sena boga rasa yen manehna gagah sakti mandraguna. Numata citra sena can waka kabur, kalah karengkenek manehna paramitra masang kuda-kuda. Kalakuan kitu nate teu beda jeung anu keureun yang hareupan musuh gerot. Tilas srog citra sena maju salengkah seret musirkeun tanaga dina leungeun katuku. Siu kolebat kaduh, siu kaduh, siu kaduh. Citra sena nonyokan ucing kalawan make tanaga anu kacida rongkah. Sakali ieu mah memang aya hasilna. Si ucing rada ngagaleong ka gigi tapi teu nepi ka rubuh. Ngan bareng jeung ngagaleongna ucing awak geus ngagedean deui jadi sagede anak kuda. Terus ngagerem bari ngoetan taneuh. Mata meninga geburu molotot ka citra sena jiga nu hayang ngarekep. Sihung nurang ngeteng katempo jelas pisan. Nempo kaayaan kitu citra sena ngaranyug. Cancam ngusap bilik bari dragdag lupat sata kertanaga. Bari ngagero ka si Juret. Mang Juret, kabur! Cik citra sena. Terus lumpat gancang pisan cik rarasaan nama. Padahal mah para mitra kalah engklak-engklakan jiga kuda lumping. Itu deh si Juret nurutan lumpat nuturkeun citra sena. Lumpat gancang pisan hayang mileuh ngiheulaan citra sena. Atuh jadi ngareneng nu lumpat sarua pating areng klak di dinya keneh di dinya keneh jiga nu teu hideung. Ceuk rarasaanna mah lumpat teh geus jauh. Padahal kakara kira 10 lengkah mah. Ari jurig kiciwis hantem we gegerem bari ngoetan taneuh. Taneuh nu kakuerkeun meni rabeng ka tukang. Terus ningang kana dang daunan jeung kalakai nu garing. Sora pating saleor mata ketire jeung mata keung lantaran dibarung ku sora angin jeung anjing babau. Si Juret jeung Citra Sena lalumpatna beuki tarik lantaran ceuk rarasaan masih ucing jurig teh mudag. Atuh tuur meni pating jelepung hampir adek kana gado. Lumpat meakeun tanaga saaya-aya tapi ngengklak di dinya keneh. Si Juret pok nyarita bari hahehe. Jang, gancang lumpatnya jang. Juri kikiwis mudag. Buru-buru jan. Rek ngerekep buru-buruk ya. Cek si Juret meninga hegak bangun ukat ceja capena. Ari citra sena pok ngajawab. Aduh. Nyamang aduh. Silaka. Sudah jalan juri. Ini capek ya. Silaka mang. Tanah gagis hampir beak mang. Ari si Juri kikiwis kadengnya bae. Ayo gancangan mang. Cek citra sena bari ngusap kesan nunyorolok minatarang. Dua nana atuh arengklak-engklakan leuwih mota. Taneuh nu katincak menigis ledug jiga diluluh. Bulan anu harita nyaksian kalakuan si Juret jeung Citra Sena. Lamun teu mah bisa nyarita kawas jelema, tangtu bakal ngahkei nyeung sirikin kanu keur engklak-engklakan. Teuila gorobas-gorobas ti gigireun si Juret. Aya nu ngagorobas. Gebeg si Juret ngarejang. Malah Citra Sena meni ngalenyap bakat kureuwas. Puguh anu ngengklak teh beuki mota. Maksudna hayang lumpat gancang sangkan teka susul ku jurig kiciwis. Tapi jorelat-jorelat jilegedeg dihareupeun si Juret jeung Citra Sena. Geus ngajentul jurig kiciwis jirim geus sagede kuda nu panggedena. Rupana bodas meni ngeplak jiga kapas. Dua mata meni moncorong hurung ngempur jiga bulan kemar. Nempo kitu reg si Juret jeung Citra Sena ngaraneg. Gero si Juret merek komano ka Citra Sena. Yang... Malik kabur, cek si Juret bari gilak malikeun awak. Deregdeg lumpat tarik pisan, cek rarasaan nama. Padahal mah anger bae didinya keneh, didinya keneh. Kitu deui Citra Sena gancang malik nurutan si Juret terus ngarampayak ngemairan ka si Juret. Napas geus ngahegak meni haheho. Kesa ngucur saluar awak, tanaga geus mimiti ngurangan. Ari jurig kiciwis jika lu ngahaja hayang ngaheureuyan. Barang si Juret jeung Citra Sena geus maralik. Terus jurig kiciwis teh pindah ka hareupeun si Juret jeung Citra Sena. Atuh gebeg para mitra, duanana ngagebeg satakar kebek, rek ngagero teu bisa pok, sungut kalah kacalawak teu aya soraan. Duanana hampir bareng ngaraneg, leungeun jeung suku jeger jiga hareuras, komo si Juret mah meni japlang jiga bebeugeun sawah. Teu lila gero si Juret ngagero, bibir teu bisa rapet. Nyarita bari jeung calawak atuh rero sorana teh teu mata kaharti para mitra sadaya. Aduh. Nyaso heula lah, nyaso. Kumaha atuh si Juret harita nyarita teh para mitra? Bari jeung teu puguh dengekeunana. Hah?
Hati sini ya. Hati sini ya. Hayu saya sahung. Sahung. Cik si Jured bari gancang malikin awak nukangan juri dikiri. Terus ngengklah kawas tadi maksudna marek nyarita kieu jang malik deui hayu kabur kabur cenah kitu. Kitu pamaksudana mah. Tapi untung ku Citra sena mah kahartieun lantaran nempo si Jured malik gancang manehna ge. Malik bari ngajawab nyaritana teu beda jeung si Jured. Hahu mang, hahu mang, hahu. Hahu mang. Hahu. Hahu. Hahu mang. Cek si Citra sena. Terus nengklak bari nurutan si Jured. Ari maksudna mah hayu mang, aya maung cenah aya maung mang kitu. Kitu kahayang nama tapi kalah kawalah wah weuleuh-weuleuh jiga nu kasurupan. Nangis duanana maralik juri ciciwis teh ciriwis teh. Mendingan sakilat pindah ngahalangan kanu duaan. Gancang si Jured jeung Citra sena maralik deui. Lumpat beki digancangan ceuk rarasaan nama nupugu masuku jeung leungeun beki pakupis jiga nu ripuh pisan. Kitu jeung kitu lalampahan si Jured jeung Citra sena. Unggal malik si juri ciciwis geus aya hareupeunana. Tungtungna eueuh nu kuatin tanaga beak balas engklak-engklakan. Lila-lila rempeyak bruk si Jured rubuh terus asoy-asoyan dina taneuh jiga nu ngojay. Dari kahayangna mah tetep hayang lumpat ngajauhan juri. Kitu deui Citra sena. Numajar jago teh harita mah taya kakuatan. Manehna teu bogaeun jurus pikeun ngalawanan juri. Nu akhirna mah sanasib jeung si Jured. Ngadon gagaya bahan dina taneuh para mitra. Abunin. Ngadon gagajahan dina taneuh. Maksudna mah hayang ngaronang tapi tuur leuleuh. Taya tangan pangawasa. Tanaga beak lir nu dipupul bayu kasieun geus nepi kana puncakna. Tungtungna si Jured jeung Citra sena pating golepak dina taneuh. Beuheung geus asagep-asagep poe dikerekem. Kumaung kiciwis. Lila-lila jep kaayaan teh ngadak-ngadak jempling. Si Jured jeung Citra sena aya dina kaayaan antara eling jeung teu eling. Antara sare jeung nyaring, leus si Jured ciciwis leungit kaayaan di dinya jadi tenang deui. Laun-laun pangacian si Jured karumpul. Hunyang hudang, lalaunan, geus diuk bari nangkeup tuur, terus narik napas panjang sarta pok nyarita jiga nu cape. Aduh. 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 Haram jadu asa, kurang ajar. Juri gala. Napi kakio nasib ain. Gara-gara si Citra Sena lah. Cek si Jured bari ngareret ka Citra Sena. Citra Sena barang ngadenge si Jured nyarita cengkat lalaunan. Gek diuk gigirin si Jured terus ngusap benget telila pok Citra Sena nyarita. Aduh, kamana ini nak? Maung juri jemang? Sugan temua kiyo ya lamun nyaho matak nyiksa kana awak mah. Mua diheruyan tadi teh. Alah, gila teh. Namun hayo ditonyokan jika nak nampi segede imah tah. Ah, dah ujang balawang atuh. Tebenang dicare kena-kena gagah. Kajuri teh nganggap enteng. Namun geus kieu apan urang nu rugina. Aduh, tara paulah sakali-kali deui jang. Matak cilaka. Cek si Jured. Maido ka Citra Sena hatena ngagremet keuheul. Tapi teu bisa majar kumaha da taya kakuatan. Pok Citra Sena carita deui. Heuh mang ah. Kaduhung kuring ayeuna mah. Keun we lah nu geus mah. Ayeuna mah urang mikiran nu dihareup emang. Nanti naon-naon ari geus mah da geus. Malah aya alusna lantaran bisa namahan pangalaman. Ayeuna kudu kumaha urang teh jang? Urang leumpang memang. Tenang sugan ayeuna mah lah. Lantaran geus jauh ieu ti tempat juri ciciwis. Yeuh mah. Cek Citra Sena. Bari jung nangtung meni rumanggieung jiga nu kakara hudang gering. Tapi can waka indit deui kalah ku kuliatan bari kekejet micin kakesel anu ngaringkus awakna. Kitu deui si Jured jung manehna nangtung terus luak lieuk jiga aya nu diteangan teu lila pok nyarita. Ge. Ge lah ulah waka indit jang. Asa rada aneh yeuh. Ari tadi basa mimiti dipegat anak kucing palebah mana nya? Cek si Jured bari neges-neges kaayaan di dinya. Pok Citra Sena ngajawab. Ulamun teu salah mah tadi teh deket batu gede nu dikuriling ku dana sabrang jijirunana aya tangkal turing ngajajar tilu. Nah hanya make naon make naya kitu atuh mang? Citra Sena rada kaget. Aduh. Eta ngarasa kaget mang Kejang. Lantaran urang teh juga aya diurut tadi keneh. Sabab itu rungkun tamiang nu tadi panggilana ka tempo kupu-kupu mang aya keneh. Rungkun tamiang nu ilu atawa urang nu anger kitu. Cek si Jured.
Bari netep ka Citrasena. Leng Citrasena ngahuleng meninggal. Meni para mitra meni uleng panon molohok ka si Juren. Telila terus rerat-reret nempuan ka aya dirinya. Barang breh ku Citrasena katempo aya hiji batu nu gede sarta dikuriling ku dana sabrang. Nempo kaayaan kitu Citrasena meni ngarenghap narik napas panjang. Alawan tiloba catur gidig Citrasena nyampurkeun kana batu. Gancang dituturkeun ku si Jured tekung silila duanana geus tepi kanu dijugjug. Lantaran ngan saukur 15 lengkah sanggeus rarat-reret sakeudeung, pok Citrasena nanya ka si Jured. Waduh, Mang Jured, tetela urang disiksa ku jurig ieu tuh, tempo tanah-tanahna. Batu nu dikuriling ku dana sabrang aya keneh di dieu. Malah tangka aturi nu ngariung tilu aya keneh. Cek Citrasena bari nunjuk kana tangka aturi, atuh si Jured pok ngajawab. Waduh, bener Jang. Urang teh kadon engklak-engklakan di dieu we meureunnya. Kasebelah jurig teh. Jadi taya hartina lumpat setengah modar teh. Tayoh nama balik kanan balik kiri we urang teh nya. Kacida teuing si jurig. Lah, lempang Jang. Ulah lila-lila di dieu bisi datang hijur kitiwis. Cek si Jured. Bari terus ngaleos nihulaan Citrasena. Terus Citrasena nuturkeun bari nyarita. Hayu mang ah. Kuringnya sarua we hayang buru-buru ningalkeun tempat ye. Lantaran teu hayang dua kali papanggih jeung jurig teh. Cek Citrasena bari ngusapan pundukna. Lantaran ngadak-ngadak karasa deui pating puriding. Jep duanana jerempe. Terus laleumpang deui rek neruskeun lalampahanana. Tapi kare kira-kira lumampah 10 meter. Gorobas-gorobas di nubala aya nu ngagorobas. Teuing beurit, teuing carik. Ngan tetela estu matak pikariwasin. Kalawan ti loba deui carita deregdeg si Jured lumpat ningalkeun Citrasena. Nempo si Jured lumpat Citrasena tu cicingin. Deregdeg lumpat meni notog-notog keun maneh. Tungtungna si Jured jeung Citrasena lalumpatan. Meni patarik-tarik geus jadi kabiasaan. Lamun aya jalma gering heug kanceuh panyakitna sok leuwih ripuh tinu unggeus. Kitu deui si Jured jeung Citrasena manehna kanceuh deui kasieuna leuwih-leuwih tinu tadi. Lalumpat meni burial buncelik tanaga dikerahkeun saaya-aya malah si Jured meni tiba baregeg lumpatna oge jeung hanyakal waktosna kabujung seueup baramitra. Aduh waktosna seueup deui ka dieu baramitra. Dongeng nu judulna nyaeta Musuh Warisan karya Ki Leuksa. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun Rebun Hun Laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujeng. Para mitra sadaya atuh kasugri kaum dangun sami-sami ngabandungan acara ieu, Mang Jaya ngahaturkeun nuhun mangga wilujeng kantun bae. Permisi.